Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wastapun Ajril Fauzani di kelas 11 MIPA 5 di SMA Negeri 4 Tasikmalaya. Badai macakeun diantara anu jejerna cai dina angan-angan urang Sunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Girang pangajian anu kusip kuring di Pi Ajri. Hadirin anu sami rawuh. Rerencangan para patandang, pasanggiri anu sami hadir, langkung tipayun, mangga urang sami-sami mujas medi, jenggakeun puji ka Gusti anu Maha Suci. Urang menekung deda, papayung ka Gusti anu Maha Agung. Shalawat miwassalam, urang sanggakeun ka Nabi pinuji, Rasul junjunan alam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pamugi sadaya ajaranana, sing natrat janten syafaat keur umatna saampari jagat. Girang pangajian anu kusim kuring di Pi Ajri. Ibu bapa hadirin anu sami rawuh. Luyu sareng ugeran ti Panata Calagara. Wireh pasanggiri diantara ayeuna teh jejerna perkara lingkungan. Mu jalaran perkara lingkungan teh kacida lega ambahanana. Simkuring bade ngawatesanan wae perkara cai dina angan-angan orang Sunda. Hadirin anu sami rawuh, mun urang maca Kamus Basa Sangsekerta kacatet lemah Sunda teh artina cai. Ngagenclang jeung heran. Ieu bisa jadi bukti yen cai dianggap penting ku orang Sunda. Jadi bukti oge yen kahirupan urang Sunda raket pisan jeung alam. Pangpangna jeung cai. Memang keur kahirupan manusia, kaasup urang Sunda cai teh dianggap kabutuh anu utama. Ku pentingna cai dina kahirupan orang Sunda, katiten tina ngaran patempatan atanapi toponimi anu salawasna nuduhkeun cai, atanapi sakurang-kurangna aya patalina jeung cai. Contona wae Cinangka, Cicaheum, Cimahi, tiluana nage dikawitan ku kecap Ci. Atuh seke panjang, seke pondok dikawitan tina kecap seke. Nu hartosna hulu cai. Aya deui Balong Gede, Situ Aksan, Ranca Bolang, sareng Leuwi Gajah. Apaan kecap Balong, Situ, Ranca, sareng leuwih teh sami nuduhkeun cai. Ngan hanjakal ayeuna mah ngaran lembur teh dirobah bari teu deul kana kasangtukang sajarah. Geurawe Ranca Bolang ayeuna mah salin rupa jadi Mahargahayu, Margahayu Indah. Cijari Ngao dirobah jadi Antapani Indah. Padahal kecap indah dina basa Sunda hartosna teh mencret. Tangtos hal ieu kedah aya paniten ti para pangembang perumahan sareng pamarentah. Yen mere ngaran teh ulah sagawayah bisi jadi geugeuyan ahli basa jeung sajarah. Hadirin anu sami rawuh, lain wae ti ngaran tempat ku penting-pentingna cai dina kahirupan urang Sunda aya tradisi dina perkara-perkara ngatur cai keur tatanen atawa ngebon. Di pilemburan, jalma nu gawena ngatur cai teh disebutna ulu-ulu. Mata di lembur nu masih keneh make tradisi ulu-ulu, tara kacatur aya jalma parebut cai. Da cai teh diatur sakumaha mistina. Salajengna, perkara pentingna cai dina kahirupan urang Sunda bisa kacukcruk oge tina paribasa. Geuning aya paribasa anu unina kieu. Kacai jadi saleuwi, kadarat jadi salebak. Ieu paribasa teh hartina hirup kudu runtut rawut sauyuna, sareundeg saigel sabobot sapihanean, hirup kudu sapapayit sama manis. Mung upami diguar langkung jembar deui dina eta paribasa teh katiten aya angan-angan anu jero. Kecap leuwih nuduhkeun tempat anu pangjerona dina walungan
Artina moal aya leuwih mun walunganna saa. Kecap darat ge ngantet jeung lebak. Moal aya lebak mun gawirna urug. Gawir urug biasana ku caya limpas ti walungan nu keur caah dengdeng atanapi aya cilencang anu teu katadah ku kakaian. Ku kituna mung disusud leuwih jero hati paribasa kacai jadi saleuwi kadarat jadi salbak teh lain ngan saukur nuduhkeun hirup sauyeunan. Tapi aya pandangan hirup anu ajeg kana lingkungan. Nuduhkeun kumaha raketna urang Sunda jeung lingkungan alam. Hadirin anu sami rawuh, salajengna kunaon urang Sunda ngarasa penting ku cai. Dina kahirupan urang Sunda aya kacapangan mun leuweung dibukbak hirup bakal balangsak. Ieu ungkara teh mibanda harti anu lega. Kunaon ulah ngabukbak leuweung? Lantaran di leuweung loba kakaian. Ari kai teh sumber cai. Jadi mun kai dituaran, cai bakal ngorotan. Mun eueuh cai, apan hirup bakal balangsak. Contona, kamari ieu di rorompok teu aya cai. Pun bapa kapaksa muruhkeun ngebor dugi ka 30 meterna. Tepi ka 30 meter jorona. Atuh waragatna ge dugi ka jutaan. Kapaksa mayar SPP ka sakola dianjuk heula. Ngan cai ge bisa jadi lahan usaha. Geura aya urang Wonosobo jenenganana Tirto Utomo. Keur mayar SPP kuliah, anjeunna ngajualan cai herang di kantongan. Ku babaturanana pada ngahina majarkeun, "Ari maneh Tirto? Kawas nu gelo ngajualan cai herang di kantongan." "Ye, Tirto, batur ge nu ngajualan es krim, loba nu rugi." Sakitu dipoyok, Patirto teh teu pundung, malah beki yakin kana usahana ngajualan cai. 10 tahun ti harita, Patirto jadi miliarder cai. Buktina, cai dagangan Patirto jadi kacapangan urang sarerea. Usahana ge geus ngadunya. Sohor make merek Aqua. Hadirin anu sami rawuh, cindekna cai teh kacida penting keur kahirupan manusia. Kaasup urang Sunda. Mun urang bisa miarana, cai teh loba pisan mangpaatna. Malah bisa dijadikeun lahan usaha. Nya Aqua buktina. Ngan mun teu dipirosea, cai ge bisa jadi mamala. Buktina caah tea. Girang pangajen anu kusim kuring di Piajri. Hadirin anu sami rawuh, kitu manawi angan-angan urang Sunda kalebet sim kuring ngeunaan kumaha pentingna cai keur kahirupan urang Sunda. Tangtos seueur keneh guareun ngeunaan cai teh. Mung jalaran kauger ku waktos, sakieu anu tiasa didugikeun dina ieu diantara. Hapunten bilih kirang tata dasanes sarjana ahli basa. Beunteur desa Kasorogo. Pelemna karasa bae. Seueur basa anu nyogok, tebih tina basa bae. Tebih tina basa sae. Moal seueur anu dicatur, mung sakieu anu tiasa kapihatur, can tigi di alun-alun, dicacar dapuranana. Mugi agung cukup lumur, neda jembar hampurana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.